direhatkeun yuswana Allah subhanahu wa ta'ala amin. Bisa rehatkeun jasmani sinareng rohanina sehingga tiasa terus menerus membimbing urang sadayana kanggo ngerihan ruhani urang kunur nur ilmu agama sehingga urang sadayana bisa selamat sejahtera di dunia dugi ke alam bako amin. Wabil khususil khusus sahibil fadilah pengasuh pondok pesantren Riyadul Muhtadiin beserta keluarga besar oge para santriawan santriawati kekantun ka para alumnus anu amat sangat kusim kuring dihormati sinareng dimuliakeun tur dipiteda doana. Amin. Teristimewa para panitia penyelenggara acara memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah berjibaku, berjuang dan berkorban, yang dimotori oleh para pemuda dan pemudi, didukung oleh segenap lapisan masyarakat wabil khusus orang tua anu parantos ngorbankeun hartana, tenagana, pikiranana. Mudah-mudahan segala pengorbanan para panitia penyelenggara baik morilna maupun materialna, baik sakecelakna kesang maupun sarupiah mata uang anu dikorbankeun ku para panitia penyelenggara, mudah-mudahan dibalas ku Allah subhanahu wa ta'ala dengan balasan pahala anu berlipat ganda amin. Sehingga pengorbanan para panitia penyelenggara bisa menjadi media yang bisa menghantarkan kepada kita semua ke dermaga bahagia, terutama nanti di yaumil jajah kita mendapatkan syafaatul uzma dari Nabi yang mulia amin. Ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintah dari tingkat atasan sampai tingkat bawahan, wabil khusus sohibil wilayah, Bapak Lurah atau Bapak Kepala Desa. Ayah Bapak Kepala Desa. Ayah. Oh, alhamdulillahnya beserta para BPD, Ketua RW, Ketua RT, kun segenap lapisan aparatur pemerintah anu amat sangat kusim kuring dihormati, dikagumi, dicintai, sinareng dibanggakeun, sareng doakeun kurang sadayana. Mudah-mudahan para aparatur pemerintah dari tingkat atasan sampai tingkat bawahan selalu diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala amin. Wabil khusus mudah-mudahan dipasihan katabahan, kesabaran sehingga di dalam rangka mengendalikan roda kepemerintahan ada dalam kemajuan dan kelancaran amin. Amin. Wabil khususil khusus mudah-mudahan para aparat sing karunyaan kara sing bageran kara ya sing nyaahang kara ya jadi nagih menang rakyat. Ataupun kan palurahnya beler sih, palurah jadinya menang milih saha, menang milih rakyat. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah anu amat sangat kusim kuring dibanggakeun. Akhinal kiram pengatur waktu pemindah acara anu sangat kusim kuring dikagumi, dicintai, sareng insyaallah wengi ayeuna kusim kuring ditaati. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, pangluhung kolbu kajembaran mana puji anu sajati anu ngajadi panghias ati sanubari dina setiap diri insani kasagakeun karobul izzati Allah nu maha suci. Puja anu sampurna anu ngajadi panghias rasa anu ngancik di diri manusia kasanggakeun karo maha kawasa Allah azza wa jalla. Rasa syukur kapihatur ka zat anu maha luhur Allah anu maha gopur. Salawat terbingkaikan salam mudah-mudahan selalu senantiasa terlimpah curah kahriban paduka alam Sayyidul Anam Nabi akhir zaman Nabi Agung Muhammad. Kudu salawat sinareng salam anu salajengna mudah-mudahan terlimpah curah ka para keluarga-keluargana, para sahabat-sahabatna, tabi'in tabi'atna, tur ka para pengikutna, terhilap ka urang sadaya sebagai umatna. Mudah-mudahan kin jaga diumil jaga urang sadayana kenging safatul uzma ti Nabi anu mulia amin. Ya Allah ya Rabbal. Alhamdulillah tasyakur li ni'amillah anu salajengna wirehing dina detik ieu, menit ieu, jam ieu, wengi ieu sim kuring tiasa mengalami alam anu nembean pisan dialami ku sim kuring, yakni ngadeg di payunan para kasepuhan, para hadirin hadirat sadayana, wasilah pelantara
para panitia penyelenggara, masyarakat kampung Bamahilir ngayakeun memperingati Maulid Nabi besar Muhammad. Di malam peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari kita tingkatkan iman dan takwa disertai akhlakul karimah. Majlis Aryadul Mubtadiin Kampung Bamahilir RT 05 RW 02 Desa Margagiri Kecamatan Pagelaran Kabupaten Pandeglang. Beres dibaca. Bener deh Bu. Kunaon sababna ku Haji Asik dibaca. Alintun erona punten mohon ka operator. Bios nganggo erok ya. Kunaon ku Haji Asik dibaca. Kulantaran ieu menang mikiran pani, menang nyieun pani dia. Duka ting 2 puting, duka 3 puting mikiran kayak ulang ini. Naon ieu cenah bahasa anu bagus dipasang dina banner. Isi fotona bagus. Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Terutama pisan wabil khusus ka para kasepuhan, ka para kiai, ka para santriawan santriawati simkuring nyuhunkeun pidoana. Mudah-mudahan wabil khusus simkuring dipasihan taufik hidayah serta kekuatan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Umuman urang sadayana sehingga sasireun sabeuneureun sauihna ti dieu urang sadayana tiasa memetik hasil daripada peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Insyaallah ieu tema anu dicandak, judul anu dibawa ku para panitia dengan memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita tingkatkan iman dan takwa disertai akhlakul karimah. Ieu judul Bu. Leres deh. Temanya panitia. Insya Allah simkuring geh nek mawat nek nambahan tema, nambahan judul. Jadi mupakat. Iya bapak-bapak lamun ngaji urang di judulan mupakat. Cocok ibu-ibu ngaji di judulan. Cocok bener tuh bapak nak kalau ibu. Kunaon sababna asik ngaji make judul. Bu punten. Ari karaos kusim kuring mah eta ngaji para santri. Jurusna 2 bah. Kahiji gati ka timur, kadua tereh ka poho. Bener teu? Leres teu? Ih, sarua teh jeung ibu-ibu. Heueuh ngaji mah kahiji gati ka timur, kadua tereh ka poho. Doang santri ngaji di majlis sinareng abah, ngaji sinareng guru. Oh, ditah ditulis ka babaturan, tulis ku sia tah omongan guru. Allah kaharti di majlis mah. Bener teu? Oh, barak. Derbe balik ka kobong. Kulantaran urang mah beungeut model karari mah ngaji na ngajikeun. Terus ngaji di engkeun. Leres teu? Pan kasalangkung ngaliwet heulang, kasalangkung ngopi heulang, sanajan eta gelas percis doang kapal helikopter ngalayang baju luhur, gelas nama hiji diliung ku dalapanan. Pas turun gelasna panas keneh, kopina mah geus priak. Eta pagawean santri tah. Ngaji di jero majlis kaharti. Ari pas nek dibuka kita di jero kobong ngeblend. Doang ibu-ibu alhamdulillah di Kabupaten Pandeglang mah eta ngaji rajin jasa. Bener teh Bu? Leres teh. Bahkan punten Pak Lurah lamun dibandingkeun jeung bapak-bapak, kira-kira eta rajin ngaji ibu-ibu teh rajin ngaji bapak-bapak. Rame ibu-ibu teh eta ngaji rame bapak-bapak. Bener. Sarua jeung bulah ditu. Bulah dituge eta ngaji rame ibu-ibu mah bah abdi ge tahadus bining mah eta dina rebuan sok aya pangaosan ibu-ibu. Ya Allah ya kali rame jasa. Bahkan harga pindang naik asup ka pengajian, BBM naik asup ka pengajian, tatangga meuli kulkas 2 pintu asup ka pengajian,
aya tetangga make gelang gede rame di jero pengajian. Duka teh ibu-ibu di dieu mah. Seperti beda lah sakabupaten. Punten ibu-ibu rajin ngaji. Dina putaran saminggu 7 poe dimulai poe Ahad sampai poe Sabtu. Tapi dikala uih di pangaosan balik di pengajian bahasa ulang nama ditanya ku salakina di bumi di mana ku maneh balik berang amat. Wih eta biwir meuni jebi layar jebi hangkeut ngajawab ke salaki tos ngaji kami mah. Bener deh, leres deh. Tetapi bila pertanyaan berlanjut tinu ngajadi salaki ngaji naon kumaneh di pengajian molotot ke salaki loba teuing tanya ngaji mah di mana ge sarua bae. Bener deh, leres deh. Sami sareng bapana uih wengi di pangawasan ditaros ku istrina bapana di mana balik puting amat tos ngaji kami mah. Ngaji naon bapana di pengajian sia si teh ilu ngaji ngajina di mana ge sarua kitu teh jawabanana. Teu maido sim kuring mah kulantaran tadi teh di awal ngaji mah gatika timu tereh ka poho. Tapi insya Allah wengi ayeuna ku sim kuring rek diantisipasi ulah sampai ka poho ieu urang ngaji. Nu matak sim kuring ngaji rek make judul mupakat cocok moal mawati kadu kawung pandeglang sim kuring nyampeur ka dieu bae. Namun sateu acan sim kuring ngomongkeun judul sim kuring rek naros ka ibu-ibu. Ibu-ibu hoyong jadi ahli surga hoyong. Hoyong lebet ka surga hoyong. Alhamdulillah. Lamun ibu lamun bapak hadirin hadirat sadayana hoyong jadi ahli surga. Hoyong hidup tenang di dunia jeung senang di alam bako. Jawab pertanyaan sim kuring. Anu kajawab pertanyaan sim kuring insya Allah lamun bisa mempraktekkan setelah kusim kuring dijabar luaskan insya Allah jadi ahli surga. Amin amin ya Allah ya Rabbal. Naon asik pertanyaan anak cek ibu-ibu ulah nu gati-gati nanya anak moal nu gati-gati. Jawab lamun memang bener urang sadayana hoyong jadi ahli surga. Pertanyaan sim kuring sing kompak ngajawab dah. Urang sadayana nu hadir dina wengi ayeuna di kampung naon? Kurang kompak. Di kampung naon? Bama Hilir. Poho moal ka Bama Hilir. Hilap moal ka Bama Hilir. Geus mantap moal poho. Insya Allah sim kuring ngaji peringatan maulid judulna Bama Hilir. Mupakat cocok. Insya Allah kusim kuring rek digali lebih mendetil, dianalisa lebih mendalam senajan make kirata dikira-kira mudah-mudahan nyata, mudah-mudahan berkaitan sinareng hadis Rasul, kaul ulama, sinareng bertepatan sinareng ayat Al-Qur'an. Amin ya Allah ya Rabbal. Ya ayah ya buktah mun telepat ta ayat lah bener teh atuh jadi bae ya jamaah kita teh abdi mah Bama Hilir. Lamun memang bener ibu rek naros ya abdi yang naros ka ibu-ibu hoyong ibu-ibu bener asup ka surga hoyong bareng jeung sim kuring pari dia hoyong bareng jeung sim kuring siap diajak nyarios siap diajak maca Bama Hilir. Yuk urang gali lebih mendetil analisa lebih mendalam. Ieu kalimat Bama Hilir nu pertama hurufna baca kurang kompak. Nu pertama hurufna, nu kadua nu katilu, nu kaopat nu kalima, nu kagenep, nu katujuh, nu kadalapan, nu kasalapan. Bama Hilir jumlahna hurufna salapan. Siap ngaji salapan huruf siap. Alhamdulillah. Ieu versi sim kuring mudah-mudahan ayat aitanana sinareng maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal. Ari kitu asik naon kapanjanganana ieu tina huruf ba tina huruf b atanapi ab leres
ieu kusim kuring dipanjangkeun bekna adalah bangunlah. Arti eta bahasa bangun. Naon artina bangun? Hudang. Pengertian nomor kahiji bangun eta hudang. Bapak-bapak osok hudang ti peuting osok. Alhamdulillah. Ninaon? Ibu-ibu osok buka tengah wengi udang ti peuting osok. Ninaon? Masya Allah. Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Ibu maulid, tujuan kita memperingati maulid adalah ingin mendapatkan syafaatul uzma, pertolongan dari baginda Rasul. Betul. Dan kalau kita lihat hakikat adalah dari Allah, tapi ada sababiah baginda Rasul mendapatkan syafaatul uzma. Naon perjalanan karena baginda Rasul sering bangun tengah malam nyinaon salat wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan asa ayyab asaka rabbuka maqamam muda ay syafaatul ulang hudang di peuting tapi ieu bu Masya Allah bahkan aya ulah di rumah aki-aki hudang ti peuting ya Allah ya karim nangtung wer beki ulang naran tiris borok kudu sebor malah disintrekan aya di dieu aki-aki anu nangtung bari disintrekan ulah disintrekan sakalian mending pek-pek ku palu 5 kilo tuh mah insyaallah. Naudzubillah min bu kalau kita bangun tengah malam ya Allah ya karim sami bu daerah abdi ge sami sapertos kieu tuh mulai kan nongi ieu lamun urang ngaji ayat anu tersira ka kuping pantah eta bangkong raong nyawara bener bahkan cari cangkas pating kocea cicir jeung jangkrik pating jararit terkadang hayam jago raung kongkorongo bener teh nyaring tahes eta hudang tahes hudang keur naon eta hayam jago raung kongkorongo keur naon eta cicir jeung jangkrik pating jararit cari cangkas pating kocea eta teh keur ibadah ku bahasana terus keur maraca tasbih ka Gusti Allah ngeun ku bahasana leres pan urang mah celina celi daging ada yang kotok teh kongkoromo bener deh lamun lain celina urang lain celi daging maka yakin akan terdengar hayam teh subhanallah leres deh bu di mana asik dalilna di mana keterangan anak yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil meraca tasbih sakabeh makhluk nu kumelik di kolong langit lukuk merayap di tombong jagat ngeun ku bahasana masing bu bah hayang untung hirup hayang hudang ti peuting sol ieu mah boro-boro hudang ngawirit lain untung malah sampai ke jam 8 tekor-tekoran bae aya salaki ibu nu kitu banjur kunaon kuci termos ngeun asupkeun heulang kana gelas berean cap kupu-kupu gulaan sareutik kucak teraskeun ngaosna teraskeun judulna naon Bama Hilir karang sabaraha nu dibahas hiji bangunlah. Pengertian pertama bangun adalah hudang. Pengertian kedua bangun ia membangun leres. Umpama aya musola jore aya rezekina bangun bener. Bumi bobrok aya rezekina bangun. Bahkan loba di ditu mah ibu-ibu oge rajin ngabangun naon ngabangun beungeut bener tuh boga cet beureum boga cet putih bener tuh bibir dicet
halis dicet hidung, pipi dicet reka mana rek ondangan. HS jeung salaki make baju kilu pore tadi susul. Aya di dieu ibu-ibu nu kitu. Ibu-ibu bolok. Bodoh. Kuring menyebut lagi bolok doang ditambahan saon itu ta modelna. Bener deh. Ya Allah ya Karim. Heuh midangan saha eta. Bener deh. Coba mikir. Ieu mah sakali make seseungitan autan diurutkeun kana awak. Pas diletak ku salakina atuh keren nguring ka pait ku salakina. Aya eta nu kitu. Masya Allah. Na'udzubillah min. Transfer. Bangunlah, bangun pengertian kedua yakni membangun. Apa yang mesti kita bangun? Simkuring lompat ke jauh tapi datang dari kana huruf A. Bangunlah agamamu. Benar. Agama urang agama naon? Siap ngabangun agama siap. Alhamdulillah. Timbul pertanyaan asik. Kumaha carana membangun agama? Sabaraha modalna ngabangun agama Islam? Dijelaskeun dina keterangan agama. Buniyal Islamu ala khamsin. Islam dibangun di atas 5 dasar. Islam dibangun di atas 5 pondasi. Islam dibangun di atas 5 pokok. Antas hadabillah kahiji syahad waktu qimah sholah kaduana so waktu tia zakah katiluna boga hartani sok ngaluarkeun jak waktu sumar Ramadan kaopatna bulan Ramadan puas waktu hujjal baita ini statota ilaihi sabila kalimana di mana boga hartani sok bari jeung aya nasib berangkat ibadah haji ka baitu eta nu ngabangun agam izin kuring rek naros aya di Bamahilir mutalok salat laju aya di Bamahilir ieu boga harta ni subuh hubungan lupa tapi tidak cakap ayo inna lillahi wa inna ilaihi laju ayat di Bamahilir nu bulan Ramadan telok puasa lalaki tapi kang lalaki di ayat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hei ari awewe mah ibu-ibu mah andai kata henteu puasa Ramadan umpamana ya simkuring mah teu loba istilahna prasangka anu lain-lain leres teu sebab aya rukhsah pikeun ibu-ibu mah leres teu ditanya pan ku anakna kunaon emak teu puasa mama bahasa gaulna men menstruasi kan ya bahasa santri nama haid leres bahasa pakidulana nama wah brewok muntah darah terus ngelongin eta kadenge ku bapana ibu mah keremen oi bapana juga mau ber ditanya ku anakna bah ieu teh bulan Ramadan kunaon abah bawa teh abah ge men naon abah mencret Masya Allah mencret mah tidak ada rukhsah untuk tidak berpuasa betul innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maka awas ibu bapak hadirin rahimakumullah terutama anu di garis bawah iku simkuring awas sholat di cina azik ulah sok zuudon ulah goreng sangka sebab kami besok ngaji jalema anu ninggalkeun salat eta atuh buah mah aya alasan oh mangga sebab kami besok ngaji aya syarat wajib salat
Tomporo di kitab anu bode, di kitab anu leutik dijelaskan aja sabaraha itu syarat wajib sholat. Wasaro itu wujubi sholati salah satu asya'a ari syarat wajib sholat eta ayat 3 perkara. Al islamu kahiji is wal bulugu kadua bal wal aklu katilu ber. Coba orang tanya nutulung sholat di mamahilir Islam lain Islam. Alhamdulillah. Oh, coba tanya deui geus baleng can. Anakna ge loba injura geulai. Boga akal henteu nyahoan teu kaduit. Nyahoan. Ya Allah ya Karim, ibu bapak hadirin rahimakumullah. Andai kata kumpul 3 syarat, hiji Islam, 2 balik, 3 berakal, harga mati yang tidak bisa ditawar lagi. Wajib so. Mudah-mudahan urang sadayana dipasihan taufik hidayah ku Gusti Allah, amin. Sehingga lewat peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu tadina telok salat sing rajin anu telok berjamaah sing rajin berjamaah, anu sok maido kasalaki sing eureun. Bener gak? Sok aya ibu-ibu di dieu maido kasalaki. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulah sok ngagorengkeun kiai, ulah sok ngagorengkeun majelis taklim. Bener teu? Pandulah ditu masuk aya nu mamawa guru eta dia diajaran naon itu ku guru dia cek salakina ka aing ngalunjak bae moal aya hiji guru anu magahan jore. Betul. Awas ibu kupingkeun, sanajan ibu ngaji pangrajina, salat pang kadekna, ibadah pang getolna, puasa pang daekanana, tapi lamun loba maido kasalaki hap karena surga. Cocok tuh bah? Cocok. Abah-abah cocok sih ngaji kia, tapi nyari hulu angan aing cek ibu-ibu. Masya Allah. Atuh belah ditumapan aya ya Allah ya Karim eta kasalaki tetaat kasalaki tenurut. Salaki balik memeh dohor jam 11:30 pas asup ke dapur dah geus kolot mapan kitu ya. Bener tuh? Mana mulotot aya naon? Buku lalieur ya karek dagang di sawah. Aya naon? Aya ngopi. Bener tuh? Eta pamajikan mulotot ka salaki he naon kumaneh geus pecak kitu. Coba beuntakeun eta tepan eta meja. Itu colobo. Eta termos, eta wadah sendok, atau nyeduh bae sorangan. Kos tamu bae hayang diajena. Aya eta nu ngomong kitu. Gagal. Betul. Ya Allah ya Karim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sekalipun ini Maulid Nabi, tapi calon ahli neraka dulu oleh malaikat Jibril diperlihatkan oleh Allah lewat malaikat Jibril bertanya kepada baginda Rasul baheula waktu Isra Mi'raj Kangjeng Rasul teh pan ditaros ku malaikat Jibril. Kangjeng Rasul aya naon Jibril? Oyong terang teu ka calon neraka. Atuh oyong cek Kangjeng Rasul kan tenang tempo tuh kabelah ditu. Kangjeng Rasul nempo pas ditempo ku Kangjeng Rasul, wow cek Kangjeng Rasul wadon malulu. Kangjeng Rasul naros Jibril eta urang mana? Eta mah urang Indonesia. Indonesia mah negara. Urang provinsi mana? Provinsi Banten. Banten mah provinsi. Urang kabupaten mana? Pandeglang. Urang kecamatan mana? Magelang. Desa naon? Urang kampung naon? Ibu-ibu dong nggak jawab. Kangjeng Rasul naon telok sholat pang dekanana, naon telok ngaji panggetolna, naon telok
puasa pangrajina kunaon sababna kulantaran hunna yakfurnal asir kupur kanu ngajadi salaki teu taat kanu ngajadi salaki teraskeun ngaosna kunaon sababna eta pamajikan teu taat jeung teu nurut ka salaki loba maido ka salaki kulantaran ku salakina loba dipaido bener gak? Ya Allah ya Karim punten Bu lamun pamajikan euleur yakin salakina deugeul bener gak? leres gak? Atuh pan pamajikan mah di mana ge nurut ka salaki ibaratna salaki mah imam ari pamajikan makmum di mana ge pamajikan mah nurut ka makmum mah nurut ka imam. Ini maulid saeutik kurang tempo akhlakul karimah Kangjeng Rasul sering yakin ibu-ibu nguping ti para juru dakwah ti para mubaligh salah satu akhlakul karimah Kangjeng Rasul dina nalika hiji wengi Kangjeng Rasul uwih kawengian uluk salam ka bumi istrina assalamualaikum dugi katilu wangsulan jadi walaran gunung ngajadi istrina kulantaran kakuleman atanapi kasarean anu pulas Kangjeng Rasul Abdulul Makhlukat Abdulul Mawjudat namparkeun sorban kulem di luar bumi Bu menjelang subuh istrina gugah pas dibukakeun pantok Kangjeng Rasul langsung memeluk bari nyuhunkeun hapunten hampura geulis kakak uwih kawengian leres teu Bu bayangkeun coba lamun salaki ibu-ibu balik ti gardu ronda lain terus ngaji bener gak? Ngetuk pintu uluk salam tadi tebalan hees di luar kahujanan keanginan pas dibukakeun pintu mentah hampura moal yakin eta curug kana irung eta dia molor dong modar bae bener deh leres deh maka lamun hayang istri solihah maka salakina kudu sol cocok Bu satu-satunya punya teraskeun ngaosna judulna naon Bama Hilir karak sabaraha huruf nu dibahas dua huruf bangunlah agamamu cara membangun agama tadi terus dijelaskan ayat 5 leres anu selanjutnya emna muliakanlah leres naon anu ku urang kudu dimuliakeun akna ajarannya leres teh Bu ajaran agama rukun agama diantarana sholat kembali deui kana sholat kan sekarang Bu maaf tusaeutik zaman kiwari bah anu pinter kabalinger bener tusaeutik naon lebih mementingkan memuliakan makhluk dibandingkan memuliakan perintah Khalik betul lebih penting mementingkan perintah dan memuliakan perintah makhluk dibandingkan memuliakan perintah Khalik naon salah tepati salah punten Pak Lurah punten ieu mah punten aya PRT aya punten Pak RT umpama aya kabar di Kabupaten Pandeglang Ibu Irna telepon ka Pak Lurah wayahna minggu hareup tanggal 30 eta jalan solokan ka Bama Hilir bersihan kulantaran insya Allah abdi rek kunjungan kira-kira erta giat moal giat bener deh saminggu deui yakin solokan dibersihan leres jalan dibagusan rek nyambut Ibu Bupati apa salah tidak menghormati dan memuliakan atasan leres bener tetapi alangkah ironi dan menyedihkan di mana ayat berita panggilan ti Khalik ti Allah Allahu
Allahu Akbar. Lalu lompatan tuh RT tak ke masjid. Lompat di RW tak ke masjid. Masyarakat lompat ke masjid. Padahal eta adzan perintah saha? Allah. Perintah Allah. Bener tak? Masya Allah penurut. Eta lamun teu nurut kana perintah pang sombong. Terus tuh. Irek naros abdi ka palurah punten palurah. Misalkan palurah nitah ka RT. Teh. Aing lewat eta ka RT sia. Parangsa aing mah eta jalan bala amat. Eta menikah banjir. Coba teh bersihan. Eta RT alah si lurah umurna ge kolot aing jeung RT teh beuki amat aing. Umpama punten palurah marah henteu eta ka RT model kitu. Pasti palurah ngomong sombong amat teh si RT dititah teu nurut. Bener deh. Sesama manusia kita akan marah andai kata kita merintah kepada orang bawahan kita tidak nurut. Betul? Terus salat perintah Allah urang teu nurut. Sombong ka saha? Sombong ka saha? Kau? Masya Allah, naudzubillah min dzalik, Bu. Kalau kita ingat sejarah dulu Azazil sebelum bernama iblis di alam raya surga dipiwarang ku Gusti Allah saparentosna Gusti Allah nyiptakeun Nabi Allah Adam dengan diberi kelebihan ilmu oleh Allah. Seluruh para malaikat termasuk iblis anu keur ngaran Azazil kita sujud ka Nabi Allah Adam ngan ukur iblis anu teu sujud. Betul? Kunaon? Sombong. Anu pada akhirnya iblis anu sombong di dalam surga diusir ku Allah ka alam dunia. Nu ti jero surga diusir ku Allah ka dunia. Kunaon? Sombong. Jadi kuari urang di alam dunia lamun sombong. Kasur. Naudzubillah min. Maka mudah-mudahan orang bisa memuliakan ajaran agama. Amin. Di antarana salat, di antarana ajaran agama ngaji. Leres. Ya Allah ya Karim, sok aya pangaosan di dia sok aya. Dinten naon, Bu? Rame kan? Rame. Sampai keluar-luar. Anu mawa pacul, anu mawa koeng, anu naik motor. Terus, naudzubillah min. Ya Allah ya Karim, Bu, muliakan kurang ajaran agama di antarana ngaji. Karena teu aya ibadah anu paling istimewa, teu aya ibadah anu paling luar biasa pahalana dibandingkan jeung ngaji. Terus. Bahkan tong boro tos tangkeul sapertos ibu-ibu bapak-bapak bari jeung kahujanan tadi ieu alhamdulillahnya. Urang alhamdulillah hujan, alhamdulillah. Raat alhamdulillah. Kuduna loba alhamdulillah. Bener teh, Bu? Oh, pan ieu mah teh saeutik jalma dibere hujan bae anu ngomong hujan bae. Aya nu sakitu di bawah hilir. Aya. Darabe dibere halodo 3 bulan. Halodo bae. Leres teh? Leres. Masya Allah. Padahal nama lamun urang bisa menyikapi mah, Bu, segala sesuatu na indah pamere Gusti Allah teh. Ja punten-punten abdi mah eta, Bu, punten. Duka teuing sarua jeung bapak-bapak duka henteu jeung ibu-ibu. Ja model abdi mah eta zikir loba keneh keur gering abdi mah batan keur sehat. Sarua teh? Sarua dah. Tapi kunaon jalma nu gering? Ja model kunaon kieu mah ieu. Ku jalma awam, jalma doi asana eta zikir lebih nikmat keur gering. Bener tuh? Bahkan si mata ge sampai ka ngaraca la ilaha illallah. Bener tuh, Bu? Bener. Sampai ke ayat nu sambil nangis eta zikir. Nyebutkeun lafzul jalalah Allah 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 keur gering mah
geus cager poho geus cager eureun berarti mending kene beungeut karing mending kene garingnya ulahnya mending kene urang ngen dikala gering urang bersobar dikala sehat urang bersyukur amin ya Allah ya Robbal timbul kembali ku tadi teu aya ibadah anu paling hebat teu aya ibadah anu paling istimewa dibandingkeun jeung ngaji tomboro ibu bapak carangkeun model kieu bu tadi beh tos isap tos siapan ibu bahkan nyiapkeun tiung nyiapkeun anggoan wah di Bama Hilir di pesantren Riyadul Mubtadi rek aya muludan rek aya pengaosan rak anggoan ku ibu dianggo tiung dianggo ku ibu samemeh ibu ngalangkahkeun peang ngayunkeun panangan ampunan ti Gusti Allah dipasihkeun ka ibu-ibu jeung ka bapak-bapak termasuk ka para pemuda amin ya Allah ya Rabbal tuh bahkan abdi ge ka dieu bah niat nyaos bah abdi ditelepon asal duka ku abah duka ku siaa keur ditelepon eta abdi geus caket deui di mana abdi salat bisa ditorogong wah kunaon sababna niat ngaji sebab abdi mah boga ilmu ti bapak kolot lah mending keneh nungguan daripada ditangguan bener deh atuh cenah niat ngaji ya insya teraskeun ngosna judulna naon? Bama Hilir. Sampai ka jam sabaraha urang ngaji coba. Sampai ka jam 1 geus ibu-ibu nu ngomong sampai ka jam 1 cicing bae di dieu beberes. Abdi mah jam 11 ge eureum. Judulna naon ngaji? Bama Hilir. Ayeuna bangunlah agama, muliakan ajarannya. Sabaraha hurufna? 4. Ya abdi rek naros ieu maulid, memperingati maulid, ingin kita mencontoh dan meniru akhlak Rasulullah. Ieu sim kuring rek naros sifat anu wajib di Kangjeng Rasul sabaraha? Wajib di Kangjeng Rasul. Eta huruf Bama sabaraha? Huruf Bama sabaraha? 4. Sifat nu wajib di Kangjeng Rasul sabaraha? 4. 1 sidik 2 tabligh 3 amanah atanapi paton kaupatna paton sidik teh jujur sidik teh bener tabligh nyampaikan hukum nyampaikan amanah dipercaya patona kudu pinter maka mudah-mudahan tina kalimat Bama anu 4 urang sadayana menang sifat-sifat di Kangjeng Rasul amin ya Allah ya Rabbal teraskeun judulna Hilir. Karena sabaraha huruf nu dibahas? 4. Berarti tinggal hilirna deui. Leres. Ya, hakna dipanjangkeun ku sim kuring, hakna hidupkanlah. Apa kana hidup? Hirup. Bener tuh. Jawab ku ibu-ibu nu jujur, ibu-ibu boga salah kita hayang hirup hayang pae. Hayang hirup. Bener hirup naon timbafing bener ayeuna asik naon anu ku urang kudu dihirupkeun sim kuring moal ngancrok ka jauh datang huruf anu selanjutna i hidupkanlah imanmu bener iman teh kudu hirup atuh pan teh saeutik belah ditu mah bah aya nu ngomong bah kunaon abah telok ka masjid ganeng ulah loba omong aing mah telok ka masjid ge iman mah aing mah kuat bener tuh mak kunaon mah telok ka pangajian ganeng ulah loba omong aing mah sadaya telok ngaji ge iman mah aing mah hebat geus ngomong gitu ting torek ting ubah ting torek teu make anting bener tuh leres deh rek percaya kumaha urang sebab kecap kalimat amanu di setiap ayat Al-Quran yakin jeung pasti diiringi ku amilu solihat bener bu ieu suara dina salon lewat mic teu hirup
bener deh. Kunaon sababna? Kulantaran aya setrum. Leres. Iman teh laksana setrum. Bener. Lampu hirup kulantaran aya setrum. Laksana iman. Lamun bener aya imanan atuh hirup gerak jeung jalan dina kabagusan. Leres. Maka mudah-mudahan iman urang eta bisa hirup. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Carana kumaha sangkan ieu iman urang hirup datang huruf anu ka tujuhna. L. Lindungilah instruksina. Instruksi iman, rukun iman, lindungi, rawat, jaga, pelihara jeung laksanakeun. Simkuring mah teu tiasa bah ngaos nu luhur-luhur. Jasa bener nama eta urang ngaji ku bisa mempraktekkeun rukun iman. Insyaallah nang. Bener. Insyaallah bahagia. Kunaon sababna? Atuh pertama urang punten Bu. Rukun iman pertama iman ka Allah. Percaya ibu ka Allah. Ibu dihirupan ku saha? Ku Allah. Ibu dirizkian ku saha? Eta salaki ibu ngarizkian tadi rizkian. Ku saha salaki ibu dirizkian. Tapi aya teh aya anu teu dibere duit ku salaki molotot ka salaki. Ting bating pan. Bener deh. Leres deh. Lamun urang benar-benar mempraktekkan iman urang, yakin urang bahwa urang dihirupan ku Allah, bahwa urang dirizkian ku Allah. Hirup moal stres, moal galau, moal eleh ku kotok. Bener tuh. Atupan model beungeut kararieu mah terkadang mah bah eleh ku kotok. Eleh teh urang ku kotok. Eleh ku kotok ge. Aya eueuh kotok nu stres teu boga duit. Teu aya. Bener tuh. Kunaon kotok mah? Kotok eta makhluk disiplin. Bener tuh. Oh, kotok mah makhluk disiplin bah. Memeh magrib geus ngampi, berai beurang geus hararudang. Bener tuh. Nu matak telok stres kotok mah. Nu matak abdi mah bah ngaji sok jeung santri ge makena dalil kirata bae ngurusan kotok. Lalu sok pakai dalil ku abdi cek abdi kun kal kotok wala takun kal mabok. Jadilah kau seperti kotok, ulah seperti jamaah anu mabok. Bener tuh. Kotok hudang ti peuting tadi teh ge maca tasbih ka Gusti Allah. Berai beurang hudang innalillah. Angkat teteh. Teraskeun Bu, teraskeun. Tah. Judulna naon urang? Bama hilir. Jadi hidupkan imanmu, lindungilah instruksina. Erna rawatlah. Benar. Jadi rukun iman penting dijaga, rukun iman penting dirawat, rukun iman penting diraksa, rukun iman penting dipelihara, rukun iman penting dipraktikkan dina kahirupan insya Allah urang moal stres iman pansok dibaca kurang tapi ngan sakadar dibaca amantu billah wa malaikati. Bener tuh. Percaya henteu ibu ka malaikat tuh. Lamun percaya ka malaikat pan anu wajib urang mengetahui jumlah malaikat teh anu 10. Bener. Bu, baheula mah pan baheula ku bapak kolot urang eta sok titah ditalar eta malaikat beserta tugas-tugasna. Bener tuh. Aya ibu-ibu nu katalar aya. Henteu. Di ditu mah eta sok marulang kali ge Bu ngan ado Jibril, Mikail, Israfil, Munkar, Raqib Atid, Jibril tukang nyandak wahyu ti Allah ka Rasulullah, Mikail tukang nurunkeun hujan jeung ngabagi rizki, Israfil tukang niupan semprongna poe kieu
ieu mah Ijroil tukang nyabutan nyawana sakabeh makhluk. Rokib munkarna kir tukang nanya maitna di jero. Rokib aya di katuhu tukang nulis amal baik. Atid ayana di kenca tukang nulis amal buruk. Malik tukang jaga raka Ridwan ngantosan di surga. Bener tuh? Eta bapak kolot urang, uyut-uyut urang, nini urang geus nanamkeun ka urang katauhidan ka Allah. Namun orang apal dipraktek orang Mikail ibadah ka Gusti Allah dalam rangka beribadah tugasna ngabagikeun rezeki. Oh, atuh pembagian sembako merata. Bener teh? Pikeun saha? Pikeun anu hayangeun. Anu teu hayangeun mah moal dibere. Mana anu teu hayangeun? Anu tadi teh di awal tekor berarti penting moal dibere eta mah. Leres Bu. Kahartos. Atuh entos ari kahartos mah. Ngaji lamun kahartos entos, lamun ditambah atau acak-acakan. Urang judulna naon ngaji? Bama hilir. Bama hilir. Sabaraha hurufna? 9. Salapan. Simkuring rek naros. Ari sahadat anu wajib sapoe sapeuting pikeun jalma Islam balik jeung berakal sabaraha kali? Nu mana? Pacan terang. Bisik kabur jam hiji bejaan huruf bamahir itu sabaraha kali? Sabaraha? Salapan. Berarti maca syahadat ge sapoe sapeuting wajib bikin beragama Islam anu berakal jeung geus balik eta salapan kali. Dina naon ayana? Dina salat. Pan tadi urang misalkeun ti awal salat dohor. Salat dohor teh aya tahiyat awal atawa nepi tasahud awal jeung tasahud akhir. Pan maca syahadat bener Bu? Asyhadu an la ilaha illallah dina tahiyat awal. Laju dina tahiyat akhir ge asyhadu an la ilaha illallah. Dina salat duhur sabaraha kali? 2 kali. Dina salat asar sabaraha kali? 2. 2 jeung 2 4. Dina salat maghrib sabaraha kali? 2. 4 jeung 2 genep. Dina salat isya tadi salat isya sabaraha kali? 2 kali. Genep jeung 2 8. Engke urang isuk salat subuh sahadat sabaraha kali? Sekali. 8 jeung hiji sabaraha? 8. Bama hilir hurufna sabaraha? 8. Leres teh Bu? Leres. Ya Allah ya Karim. Bahkan sifat wajib di Rasul jumlah keseluruhan pan sabaraha? 8. Nu wajibna 4, nu muhalna jeung 4 nu jaizna hiji jumlahna 8. Ya Allah ya Karim, ibu bapak andai kata kita ingat sejarah dulu Indonesia Hindu, dulu Indonesia Buddha, dulu Indonesia Konghucu, dulu Indonesia kepercayaan, tapi barokah ulama besar yang 9. Betul. Di Jawa Timur jumlah 5, Raden Rahmat Sunan Ampel, Sunan Derajat, Sunan Giri, Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik, jeung Raden Mahdum Sunan Bonang. Sabaraha? 5 di Jawa Timur. Berangkat ke Jawa Tengah, Sunan Kudus, Sunan Murio, Sunan Kalijogo. 3 di Jawa Tengah. 5 jeung 3 8. Berangkat ke Jawa Barat, Raden Sarif Hidayatullah Cirebon Sunan Gunung. Jumlahna 8. Betul. Alhamdulillah dengan barokah ulama besar yang mendapat julukan wali songo, nur ilahi, cahaya Islam berkibar dan berkobar dari Sabang sampai Merauke. Alhamdulillah. Setelah orang terang, mudah-mudahan orang oge bisa ngajadi angka 8. Amin. Amin. Hari itu naon asik angka 8? Angka anu istiqomah. Teunggut kalinuan tegedag kawinan teleeh ku kapoe teluntur ka ibunan telas kahujanan dikalikeun ka sababaraha ge manehna mah jumlahna 8 bae. Survei membuktikan hiji kali 8 jawab hiji kali 8 8 2 kali 8 18 hiji jeung 8 3 kali 8 27 2 jeung 7 8 4 kali 8 30 genep 3 jeung genep
salapan 5 kali salapan 45 opat jeung 5 salapan genep kali salapan 54 5 jeung opat 7 kali salapan genep 10 tilu genep jeung tilu 8 kali salapan 72 7 jeung 2 salapan kali salapan 80 8 jeung hiji salapan kali 10 salapan kosong salapan jeung kosong salapan. Maka mudah-mudahan anu rajin ngaji sing tambah rajin ngajina amin. Anu telok salat sing rajin salatna amin. Anu kacan bisa berjamaah sing rajin berjamaahna amin. Istiqomah dina bener amin. Ya Allah ya Rabbal amin. Sakitu anu kapihatur aya anu kacan puas tambah waktu tambah 2 bulan Rajab panggil ka dieu moal kapok insyaallah banyak ieu mah hampura ka bapak-bapak terutama ka para pemuda ka para panitia ka para hadirin hadirat sadayana bilih uih ti dieu engkes ti kabagean ditanya di mana mah balik tuh ti lama tos ngaji naon ulah mah jawab bae bener tapi jawab dengan tegas ngaji judulna baba hilir baik naon tah ieu nage geus baehnya doang nama baterena geus lemah los teuing sok biasana ieu mik raruksak ku ieu geus akhir los teuing sim kuring ngadoa ai mik ruksak mah bisa diganti yang penting mah mik sim kuring ulah ruksak jadi bama hilir nya ternyata kalimat bama hilir lain bae pikeun urang bama hilir pikeun seluruh desa Margagiri pikeun seluruh kecamatan Pagelaran pikeun seluruh kabupaten Pandeglang pikeun seluruh Republik Indonesia bahkan pikeun seluruh umat Islam di seantero dunia anu bisa mempraktekeun kalimat bama hilir insya Allah bahagia dunia bahagia akhirat. Itu anu kapihatur kirang langkung nyuhunkeun dimaklum hadani Allah wa iyyakum minal faizin ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal aqu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.